Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah alladzi an'ama alaina binikmatil Qur'an wa din wa binikmatil iman wal Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi ja'ana bidinil qawim wal manhajil mustaqim wal kitabil mubin wassirajul munir. Amma ba'du, qala Allahumma arinal haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila warzuqna ijtinabah. Ayyuhalladirun farji'u ila kitabi rabbikum wa amalu ala sunnati nabiyikum wa la takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Alhamdulillah sabada simkuring netepkeun puji kadak Allah ngalangkungan karunia mantena ngalangkungan rahmat mantena dina wengi ayeuna urang masih dipaparinan sehat walafiat, sehat lahir nawiskeunana sehat lahir urang tiasa aktivitas baik urusan duniawi maupun urusan ukhrawi. Oge dipaparinan ku Allah sehat batiniah, hartosna sehat akidah orang sadayana, sehat bersih keimanan orang sadayana, henteu ternodai ku virus akidah anu nyababkeun tergelincirna dina keimanan anu murni terhadap Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah sababaraha minggon painten anu kapengker terganggu kesehatan kuring teu tiasa neraskeun anca. Insyaallah painten wengi ieu urang majeng deui ngalangkungan pendidikan Al-Qur'an kana tarbiyatul Al-Qur'an kanggo dijantenkeun pelajaran kanggo kehidupan urang sadayana di alam dunia supados hayatan thayyibah, hidup anu baik menuju kehidupan anu muflihun, kehidupan anu bahagia di alam akhirat. Ngalangkungan tafakuh fidin nyaeta kana Al-Qur'an sebagai pedoman hidup urang sadayana. Dipayun painten tos sidugikeun tarbiyatul Qur'an kanggo dijantankeun pendidikan teh aya anu bimakna qiraah, bimakna tilawah, bimakna tadarus sareng tadabbur. Kalintang pisan seueurna ayat-ayat Al-Qur'an anu patalis sareng opat hal sebagai tarbiyah Al-Qur'an. Kaina painten urang diweningakeun ngeunaan masalah tadarus sareng tadabbur. Mudah-mudahan sanaos sesingkat apapun paling tiasa kadugikeun tadarus sareng tadabbur.
Kanggo referensina tadarus aya dina 3 surat paingkeun. Kahiji surat 3 ayat 78, kedua surat genep ayat 105. Insyaallah. Katilu surat 68 ayat ke-37. Kanggo tadabur simkuring ngabantun painten 2 surat. Kahiji surat 4 ayat 82. Kedua surat 47 ayat ke-24. Insyaallah engke aya kesimpulan dina 4 kanten ngalangkungan surat 25 ayat ke-30 kanggo kesimpulanana. Mangga dina tadarus painten urang uniakeun saayat wae. Surah Ali Imran ayat 78. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Makana li basyarin ayyutiyahullahul kitaba wal hukma wan nubuwata summa yaqula linnasi kunu ibadalli min dunillah walakin kunu rabbanina bima kuntum tu'allimunal kitaba wa bima kuntum tadrusun. Saya painten ngabantun tungtung tina ayat daya kalimat tadrusun. Makana li basyarin pantes pikeun seorang manusia ayyutiyahullahu anu parantos mafarinkeun Allah ka itu basar al-kitaba tegasna Al-Qur'an wal hukma sareng hukum wan nubuwah sareng kenabian. Basyar anu dipaparinan wahyu ngalangkungan Al-Qur'an, anu dipaparinan memahami kana hukum, anu dipaparinan kenabian. Teu pantes summa yakula tuluy nyarita eta basar linnasi ka manusa. Kunu kudu jadi aranjeun ibadalli anu nyembah ka kuring min dunillahi di salian ti Allah. Walakin kunu tapi kudu jadi aranjeun robbaniyina, kudu jadi robbani anu
nyarembah ka Allah, anu aribadah ka Allah, anu bertauhid ka Allah. Bima kuntum tu'allimuna kulantaran bukti aranjen tu'allimunal kitaba geus dialajar kana eta alkitab, ngajarkeun itu alkitab, wa bima kuntum tadrusun jeung dilantarankeun aranjeun geus mempelajari kana eta alkitab. Painten secara makna harfiahna sapertoskeun kitu. Di ayat diawali ngalangkungan kalimat makana libasyarin. Dina tafsir secara lugawi kalimat libasyarin secara harfiah ai al-insan, bisa bentuk laki-laki biasa wae au unsa, biasa istri, wahidan pada saurang awa jam'an atanapi seueur. Kemudian aya kalimat dina ye ayat teh ngalangkungan kalimat wal hukma sabada kalimat alkitab. Margi kalimat al-hukma sumberna adalah tina alkitab. Al-hukma al-hikmatu wahia arinu dimaksad eta hikmah fiqhus syariah wa fahmul Qur'an, memahami kana syariat sareng memahami kana Al-Qur'an. Nah, sehingga ayu tiyahul hukma wadzalika yujibul amalu bihi, dimana tos dipaparinan hikmah, tos dipaparinan hukum anu al muadda ilal amali, al ilmu al muadda ilal amali, al hukma bimakna al hikmah wahya al muadda al ilmun nafi al muadda ilal amali, ilmu anu manfaat anu bisa nyampaikeun eta ilmu teh kana amal. Maksudna pami urang dipaparinan ilmu kemudian sampai memahami tina ladang taklim, tina ladang tadarus, tapi eta ilmu teh teu nyampaikeun kana amal, itu teu acan berbentuk kata hikmah, nembe sebatas ilmu. Kedua, al-hikmah atanapi di dia al-hukma bimakna al-hikmah ditafsiran al-ilmu al-ba'isu hilal amali, ilmu anu ngadorong anu ngabangkitkeun kana amal. Dimana ilmu henteu jadi dorongan kana amal, maka teu acan eta ilmu teh janten hikmah, baru sebatas pengetahuan wungkul, teu acan dugi kana makna hikmah. Nah, Allah Subhanahu wa taala nyipatan dina ayat teh ngalangkungan para nabi, maka nali basyarin ayu tiyahullahul kitaba wal hukma wan nubuwata, sehingga
henteu kina-kina parantos dipaparinan ku Allah kitab, parantos dipaparinan kepahaman terhadap hukum, bahkan tos dipaparinan kenabian, tuluy nepi ka wani ngaopenbarkeun ka manusia supaya disembah, supaya hayang dipuja-puja, supaya hayang diibadahan. Nah, ieu teu layak kanggo seorang nabi. Teu layak, teu pantes, mayam bagi, teu mupakat, teu merenah, bukan naon deui ka ditu malah pokona. Teu wajar. Upami seorang nabi tidak layak seperti itu, apalagi bukan nabi. Artinya jangan seperti orang ahli kitab Yahudi jeung Nasrani menyembah ka rohib jeung ka pendetana, ruhban jeung arbab, anu di kumaranehna di sararmah. Penyembahanana lain menyembah seperti menyembah Lata dan Uja. Dimaksud mengikuti aturan anu ditetepkeun ku para pendetana, anu ditetepkeun ku rohibna. Tah eta kalakuan anu dilakukan ke orang Yahudi jeung urang Nasrani atau anu disebut ahli kitab. Nu dimaksud nyembah ka para pendeta teh sanes nyembah ka Waskalata jeung Uja, tapi mentaati aturan anu patojaiyah eta aturan teh sareng Alkitab anu dipaparingkeun ka maranehna. Itu diandawisna. Nah, apalagi seorang manusia biasa anu teu memiliki kitab, hartosna henteu diwahyukeun ku Allah Alkitab, hanya sebatas painten memahami karena hasil tina tadarus, sehingga nepi ka hayang diibadahan, dipuja-puja, sangat tidak layak. Sehingga akhirnya para pengikutnya bisa ta'assub, banyawat asobiah teh naruksak kana akidah. Nah, nu diparentahkeun ku Allah dina ieu ayat teh kudu jadi robani. Nah, dina Islam panginten aya perbentenan, upami ahli kitab mah ruhban, ya, ruhban sareng rohib, ruhban. Tau upami di Islam mah aya robbani, robbani sareng ulama. Ka perbentenanana tafsiran dina ayat layam bagi libasyarin, ya. Jadi makana libasyarin teh layam bagi libasyarin, tanu dihartosan kalimat layam bagi teh tadi teu pantes, teu merenah, teu mupakat, teu layak pikeun manusia anu dilungsuran ku Allah kitab jeung mempelajari kana eta hikmah fiqhuddin, memahami kana agama, wa ma'rifatus syar'i jeung mengenal kana syariat, bahkan wa yu'tihin nubuwah
wallah dipaparinan kenabian wa risalah sareng risalahna. Nah setiap nabi pasti sareng risalahna atanepi setiap rasul sareng risalahna. Itu payun diudingakeun orang-orang jahiliyah termasuk kafir Quraisy, termasuk kafir nifaq, termasuk kafir syirik, termasuk kafir ahlul kitab. Pami kafir syirik ayana di Mekah, kafir nifaq sareng kafir ahli kitab ayana di Madinah. Kafir keneh eta teh. Kafir syirik hartosna jalma-jalma nu malusrik, kafir nifaq hartosna jalma-jalma anu munafik, kafir ahli kitab tegasna Yahudi sareng Nasrani. Dipayun diudingakeun rasul teh sareng risalahna sareng pengikutna upami henteu idaun istihjaun. Aya istihjaun, ai istihjaun mah ngaguguyonkeun, mengolok-olok. Upami izaun mah nganyeri, menyakiti. Jadi anu disakiti kumaranehna teh hiji rasulna, kadua risalahna, katilu pengikutna. Rasul dihina dengan sebutan sahirun, tukang sihir. Syairun, tukang syair. Kahinun, paranormal, dukun. Teras majnun, jalma gelo. Risalahna dihina, Al-Quran dihina. Al-Quran dianggap asatirul awalin, cerita lama, dongeng baheula. Dongeng jal baheula didongengkeun ku Muhammad. Katilu pengikutna anu dihina, termasuk para sahabat upami pada masa Rasulullah nepi ka ayeuna ge teu saeutik pengikut Nabi Muhammad nu nyekel pageuh kana risalah teu boleh keuna ku idaun atawa istihjaun. Al-Baqarah ayat 13. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nasu qalu anu'minu kama amanas sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun. Wa idza qila lahum, jeung di mana dicaritakeun ka maranehna domir hum teh kana ayat-ayat sateacana. Nyata ayat-ayat anu nyipatan kufur nifaq. Bilih kirang ye Al-Baqarah teh dibagi 3 painten dugi ka ayat 20 teh. Ayat hiji dugi ka ayat 5 nyipatan mutakin mukminin, genep sareng 7 nyipatan jalma kafir, 8 dugi ka ayat 20 nyipatan jalma munafik. Nah,
tina ayat ka-13 wa idza qila lahum jeung di mana dicaritakeun ka maranehna domir hum teh ka jalma-jalma munafik. Aminu kudu ariman aranjeun kama amanana saperti geus imanna jalma-jalma. Qalu ngaromong anu minu naha kuring kudu iman kama amanas sufaha saperti geus imanna jalma-jalma anu barodok. Ta pengikut Nabi Muhammad teh dianggap sufaha. Ya, sufaha mah darajatna leuwih rendah tibatan juhala. Ari juhala mah bodoh, ari sufaha mah idiot. Dianggap jelema idiot nu ngagugu nu turut ka Muhammad. Amin. Surah Allah. Ala innahum, ingetkeun innahum sanyana maranehna anu sufaha teh humus sufaha maranehna anu idiot walakin la ya'lamu tapi maranehna teu barogaeun ilmu. Nah tina kandungan eta ayat aya kalimat walakin la ya'lamu. Maksudna kurang diemutkeun sapinter-pinterna jalma kafir lamun manehna ngaku jadi jalma nu pinter, sapinter-pinterna jalma kafir ilmuna moal nepi kudu nguruskeun akhirat. Tapi sapinter-pinterna jalma kafir pikiranana malulu keur urusan dunia. Teu sugan tepi pikiranana teh ka mana? Ka akhirat. Mata lamun tara mikirkeun kehidupan di akhirat tinggal panca kaki we tapi kumaha ka jalma kafir. Lamun jalma iman ngaku iman tapi teu daek mikirkeun ukhrawi tinggal panca kaki tapi kumaha ka jalma kafir. Da jalma kafir mah boro-boro mikirkeun akhirat. Da ka akhiratna ge geus teu percaya ge. Nah sawangsulna sabodo-bodona jalma nu iman pikiranana pasti ngait nepi ka akhirat. Pama dianggap bodoh. Nah maka ngalangkungan ieu ayat ku Allah Subhanahu wa taala tina ieu ayat kurang diparentah ku Allah supados janten yalmi anu kersa tadarus mempelajari kana Al-Qur'an. Kalimatna ge hapunten baintanya tadarus. Tempat tadarus sok disebat madrasah. Madrasah. Aya sakola sapertoskeun ayeuna di urang mapan benten nya SMP. SMP teh naon? Sekolah menengah pertama. Supami dina ieu aya MTS. Naon MTS? Karena madrasah mah lain sekolah. Padahal tempat pendidikan disebat madrasah. Nah, para pengajarna disebat mudaris. Para pengajar. Mudaris saya mudaris kabir. Komunitas mudaris kabir tingkatan panginten di Indonesia mah disebut profesor. Mudaris kabir. Payun simkuring kantos menyakin bahwa pencetus tentang ayana mudaris kabir itu adalah Umar bin Khattab. Nalika anjeunna janten khalifah.
sehingga para mudaris ku Umar bin Khattab dibiayai dina Baitul Mal. Namun ayeuna mah painten PNS kami ayeuna. Nah, di urang painten tadarus teh hanya berlaku dina sasi Ramadan. Itu pun kirang tepat hanya sebatas seperti itu, bahkan tujuan tadarusna teh adalah khotam menuju karena tamat. Padahal makna tadarus upami diselidiki secara baik secara maknawiyah, terutama kalimat tadarus itu bukan berarti seperti itu. Jadi maca anu dibarengan ku mempelajari, bahkan termasuk karena tahfidz itu adalah makna daripada tadarus. Menghafalna, membacana itu kalebet karena kalimat tadarus. Upami ayeuna ditadaruskeun Al-Qur'an secara betul-betul makna tadarus, mau cekap lah yuswa teh. Ya, karena kalau diberi usia panjang ge mau cekap. Ayo upami bukan berarti awon paintenya upami tadarus mengejar kota. Pokok painten orang harus mempunyai hanca. Itulah nya Al-Qur'an, jantenkeun Al-Qur'an teh bahan untuk tadarus. Nah, di samping ayeuna urang maca lafadzna, nah pelajari maknana, pelajari tafsiranana. Ayeuna mah parinten parantos seueur Quran terjemah, tanapi Quran tafsir, terjemah tafsir parantos seueur. Ayeuna mah tantun urang keresahna keresa maca, tanapi ya upami teu tiasa maca painten anu aslina kulantaran Arabna gundul, mangga ayeuna parantos seueur anu parantos diterjemahkeun. Itu maknana teh janten disagigireun ku diaos teh kalimat demi kalimat dipelajari mana tadarus. Sampai Abu Aliyah seorang ahli fikih kantos anjeunna sasauran cara untuk mengatasi kepikunan. Margi ayeuna pikun teh tidak mengenal usia. Salah satu cara untuk mengatasi kepikunan adalah dengan tadarus Al-Qur'an. Nah, simkuring painten umajak kasadayana warga kantin sing kagungan hanca tadarus. Nah, bade tamat teh upami bade bujeng tamat, nah satahunkeun atuh tamat 30 juz, kinten-kinten siap teh satahun tamat. Ya ieu mah painten di mana tadarus maca we lah kitu nya. Lah gitu. Sasasi tiasa sarasna tamat sasasi. Jadi sadinten sajud. Sadinten sajud. Nah, mangga dibagi lah sajud teh rata-rata 9 lamar. Sajud. Bagi we anu salapan lamar teh kana 5 lah, 5 kali salat tiap-tiap pada salat. Biasa. Nah. 2 lamar painten pada salat menyiapkeun waktu sajam juga nya. Lah katakanlah painten arifna ya Bilal bisolah ke Rasulullah eta tujuan. Nah, sehingga ketika parantos ditadaruskeun sehingga katafid sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
mantena pernah nimaman sholat maghrib surat Al-A'raf, surat Al-A'raf nu 2 rakaat teh surat Al-A'raf tamat. Al-A'raf teh 200 genep ayat. Jadi 103 dina rakaat kahiji, 103 ayat dina rakaat kadua. Nah sehingga jamaah teh sempat sumping deui waktu isya teh ka masjid. Ya, padahal sholat maghribna Rasulullah itu adalah membaca surat Al-A'raf, sehingga sahabat dengan tadarus melalui al-istima mendengarkan apa yang dibaca oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga walaupun marantena para sahabat teu tadarus oge ku sering-sering teu ngadangu mah akhirna jadi hafal. Ya nu hafal surat An-Nas tapi teu ngapalkeun, bakatku sering ngadangu imam tiap sholat teh macana eta jeung eta, akhirna jadi apa. Nah, itu kalimat anu netelakeun kecap rusun ya. Jadi jalmi anu parantos tu'allimunal kitab, kemudian wabima kuntum tadrusun, ta ieu teh maka keuna ku kawajiban ngawajibkeun kana taat ka Allah sareng ka Rasulna Allah. Jadi upami ayeuna urang menyangkut masalah kata-kata taat kalau jeung ka Rasulna teh kanggo anu tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Nah maka kataatan ka Allah sareng ka Rasulna bermakna selama ayeuna teh acan dugi kadinya hanya tuturut muning bangkeun kata taatna ge. Upami parantos sapertoskeun gitu maka hilanglah anu disebat taklid, bakal hilang. Upami parantos betul-betul tiasa tadarus karena ieu ayat. Insyaallah penjelasan ieu urang hubungkeun sareng kalimat tadarus teh sareng tadabbur. Surat Al-Fat ayat 82, surat Muhammad Al-Fat 7, surat Muhammad ayat ke 24, hanya benten tungtungna bae. Wami dina Nisa ayat 4, afala yatadabbarunal Qur'ana walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan katsira. Wami dina surat Muhammad afala yatadabbarunal Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Afala yatadabbarunal Qur'an, naha aranjeun henteu ngalenyepan Al-Qur'an. Payun diuniakeun painten secara harfiahna tadabbur teh nyaeta maca nu dibarengan ku hate. Iwan bidin dina ayat tadi aya kalimat
surat Muhammad mah aya kalimat am ala kulubin aqfaluha afala yatadabbarunal Qur'an. Nah aran jeung teu memperdalam, teu menghayati, teu nitenan Al-Qur'an atawa hate aran jeung geus dikunci. Kalimatna kadinya tina dua ayat ieu tina kalimat apala yatadabbarunal Qur'an ngalangkungan tafsir Munir ieu teh marentahkeun kana wajibna tadabbur kana Al-Qur'an lima ripati ma'anihi. Kalimatna teh wajib tadabbur kana Al-Qur'an pikeun mengenal kana maknana. Hadza amrun mafrudun ala kulli muslimin. Tadabbur teh diparentahkeun anu hukumna keparduan kawajiban pikeun tiap-tiap muslim. Anu nami-namina muslim teu keresa tadabbur kana Al-Qur'an mangawe eta mah kantun panginten kumaha layak teu disebat muslim. Upami teu keresa tadabbur kana Al-Qur'an. Kemawi engke urang simpulkeun ku surat 25 ayat ke-30. Nah, wala takfihi tilawah min ghairi ta'amala janten henteu cukup ku ngan ukur maca. Tamana tilawah dina ieu tafsir teh nyaeta maca teu cukup. Quran teh dibaca wungkul tapi kedah dibarengan ku tadabbur. Wa nadhara fi ma'anihi jeung ditingali dititenan karena urusan makna nu aya dina eta Al-Qur'an. Wa fihi dalilun jeung ieu teh jadi dalil alal amri kana parentah bin nadri wal istidlal. Nah, pikeun parentah supaya merhatikeun kana eusina Al-Qur'an sareng ngajantenkeun Al-Qur'an sebagai hujah, sebagai dalil. Nah, wa ibtali taklid bil aqaid. Nah, jeung dibatalkeunana taklid dina urusan masalah akidah. Tina parentah apala yatadabbarunal Qur'an dina ayat teh ngabatalkeun kana taklid dina urusan masalah akidah. Urusan fiqhiyah teu aya teu sawios-wios upami ayeuna dugi ka taklid nya itilaf mah, tapi upami akidah mah teu biasa. Nu anu tidak diperbolehkeun teh taklid fil aqaid wa usuluddin jeung dina pokok-pokok agama. Ya usuluddin teh tauhid keneh nya pokok-pokok agama. Nyangkut masalah keimanan. Nah, sehingga kalimat afala yatadabbarunal Qur'an afala yatafahhamunal Qur'an. Nah, marane teh teu daek memahami kana Qur'an. Upami ayeuna tadabbur, upami ayeuna sebatas ngan ukur maca, henteu disarengan ku tadabbur, teu uning akana maknana sanes berarti lepas. Peryogi eta ge diluruskeun. Al-Qur'an dikiroahkeun walaupun teu terang kana hartosna tos janten ta'abbud. Ya, tos janten ibadah. Sim kuring ngaos hadis misalna. Ngaos hadis. Nah, eta hadis teh teu diwartoskeun tentang kedudukan hadisna. Apakah itu hadis teh sahih, apakah itu hadis teh dhaif,
apakah hadisnya berhubungan dengan masalah akidah, dengan masalah ibadah, atau dengan masalah akhlak, diwartoskeun tentang kedua belum mendapatkan paham karena salianti Al-Quran. Tapi Al-Quran mah dibaca unggul meskipun terangkan mana terus jantan ibadah. Nah, upami tingkatan orang terus menyangkut karena tingkatan tadabbur tangtos painten begitu meningkatna keilmuan perilaku teu panasaran palai uninga karena Al-Quran secara maknana ya. Jadinya painten anu diparentahkeun tadabbur teh supaya ayeuna urang betul-betul biasa memahami tekna kadinya. Pamidina ilmu balaghah mah afala yatadabbaruna al-Qur'an teh istifham taubihi ya numangrupikeun pangjejeleh ti Allah Subhanahu wa taala. Taubih. Afala yatafahamu haulail munafiquna wa ghairihimul Qur'an ya bayak maluna. Jika dirujikeun dina ieu tafsir mah kalimat afala yatadabbaruna al-Qur'an teh hitobna li jam'il kufar. Hitobna teh kadinya kasakabe jama kafir. Nah urang kataros teh ku ieu ayat. Afala yatadabbaruna al-Qur'an. Kataros. Padahal hitobna mah ka kufar. Ayo urang kafir sana. Sana. Dia urang gitu ya gitu. Jadi sanaos hitobna ka jalma kafir ya urang bisa. Ya wala tanfa'u wala tufattahu qulubihim lil haq wa dhahirul ayati mimma illa bima'anihi. Moal manfaat jeung moal dibukakeun hatena karena kebenaran am ala qulubin apaluha teh selama masih teu acan keresa tadabbur kana Al-Qur'an. Dina Anisa walau kana min indillahi walau kana min indi ghairillahi jeung lamun kaayaan Al-Qur'an teh eta teh lain dilungsurkeun di Allah la wajadu fihi pasti bakal mangihan maranehna fihi dina eta Al-Qur'an ikhtilafan kafir perselisihan anu kacida lobana bakal loba patojanya Al-Qur'an teh ya bakal seueur patojanya bakal seueur pasalia lamun Al-Qur'an lain dilungsurkeun ti Allah tuh lamun margi ayeuna Al-Qur'an itu dilungsurkeun di Maha Suci maka Al-Qur'an adalah betul-betul tidak mungkin ada perselisihan ya. Contoh painten di dieu salah sawiosna ngalangkungan tentang ayat 82 dina surat An-Nisa cobi tinggal Al-Baqarah Al-Baqarah 100 genep. Bagalah diaros ya ieu tentang anu memang dina ilmu Quran ulumul Quran anu disebut nasah mansuh tapi orang cobi enak kurang pelajari ini kesim kuring ningali bahwa kenapa sampai dihubungkan sareng ayat 82 surat An-Nisa tadi dina
manansah min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairim minha aw misliha. Teu aya satu ayat pun anu dimansuh atawa dipopokokeun eta ayat. Kajaba na'ti bi khairin, kami bakal ngadatangkeun kunu leuwih halus minha tibatan itu ayat au misliha atawa nu sarua halusna. Alam ta'lam nah anjeun teu nyaho annallaha sayatosna Allah ala kulli syai'in qadir. Iwan bidin di dia ya kalimat nasah. Secara harfiah nasah teh tiasa diartosan mupus, ngaganti atawa nyalin. Domen lah pointen di negara manya. Naonana ieu teh anu dinasah teh. Ya. Nah, upami urang ping painten garis ageungna kan ayat teh aya 2 ayat teh. Ayat tanjiliyah ya. Ayat tanjiliyah teh artosna ayat anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala sapertoskeun kitab, sapertoskeun suhuf ya. Nah, ini ti Nabi tingkawit Nabi Adam sampai Nabi Musa teu acan aya kitab. Nami suhuf. Wah suhuf geuning aya suhuf Adam, aya suhuf Ibrahim, aya suhuf Musa. Tapi acan Nabi Musa menerima kitab Taurat suhuf heula. Ka seluruh rasul ti kawit Adam dugi ka Musa teh sami itu mendapatkan suhuf eta teh. Nah, suhufna adalah anu pertama yaitu suhuf Adam, dikawit suhuf Adam dan suhuf Ibrahim. Nah, eta teh kalebet ayat pentingnya termasuk ayeuna kitab Taurat ya. Taurat teras Jabur anu ngagandeng kana Taurat itu Jabur, kemudian Injil. Nah, kemudian Al-Qur'an. Itu tanziliyah. Ya. Kemudian kedua ayat kauniyah. Ayat kauniyah adalah mangrupikeun ayat alamiah. Masuk alam semesta, tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tanda-tanda kewahdaniatan, tanda-tanda keagungan Allah. Termasuk mukjizat. Ya. Nah, di antawis mukjizat aya nu disebat suhuf teh, aya nu disebat Taurat, disebat Jabur, Injil, Al-Qur'an itu teh termasuk mukjizat. Suhuf nu jumlahna 100 tadi timimiti Nabi Adam dugi ka Nabi Musa. Tah eta suhuf teh dimansuh ku Taurat. Ya. Tos teu berlaku deui kanggo umat Nabi Musa mah suhuf teh. Da tos aya gentosna nyaeta kitab Taurat. Nah, kemudian Taurat dimansuh ku Injil dina kurun Nabi Isa. Nah, umat Nabi Isa mah kitabna teh sanes Taurat, tapi Injil. Nah, itu dimansuh panginten eta teh. Eta diganti teh disalin ku kitab Injil. Kemudian pasa Nabi Isa dugi ka Nabi Muhammad, terus lungsur Nabi Muhammad, diutus Nabi Muhammad lungsur Al-Qur'an, sadayana suhuf termasuk kitab-kitab sapeacan Al-Qur'an dimansuh ku
Al-Qur'an. Tak kanggo umat Nabi Muhammad maka anu berlaku teh adalah Al-Qur'an. Orang Yahudi jeung orang Nasrani teh sukaeun ku hayana dirobah ku eta Al-Qur'an da kahayangna tetep ke kitab eta. Mawi anu di naon anu dimansuh teh adalah sanes ayatna tapi hukumna nya. Tapi hukum eta oge masih tetap berlaku saresna mah tergantung ayeuna pengamalanana, tergantung kahayaanna. Surah kieu sate acan lungsur ayat waris lungsur lah wasiat ya. Terus sate acan lungsur ayat waris wasiat teh wajib. Ngalangkungan Al-Baqarah 180 dugi ka 182. Janten ayat 3 ayat anu aya patalina sareng parentah wasiat. Nah, Allah ngagunakeun parentah wasiat teh ngagunakeun parentah kutiba. Nah, dina Al-Qur'an anu kalimat padahal kan ari kutiba mana sanes fi'il amar. Kayak menggunakan kalimat kutiba itu kan dina Al-Baqarah aya 4. Hiji wasiat satiasan wasiat 178 satiasan wasiatnya tak aya sanes kita kisos 178 dina Al-Baqarah teh 180 wasiat, 183 saum, 216 kitab. Itu menggunakan kalimat kutiba. Ya, kutiba teh janten kewajiban anu antos tercatat. Tercatat ya awalnya. Nah, sebelumnya teh tercatat. Itu kalimat kutiba. Diwajibkan kutiba alaikum dina wasiatnya 180 Al-Baqarah gerak mangga ditinggal. Ayatna teh ing taroka khairul wasiat lil walidaini wal aqrabin. Nah, janten diwajibkeun keur jalma anu kagungan khairon temalan kasir harta nu seueur diwajibkeun pikeun wasiat. Nah, diberlakukeunna ka saha? Ka waliden, ka ibu rama sareng ka akrobin. Nah, setelah turun ayat waris bahkan sebelum lungsur ayat waris teh eta teh kan dina urusan jeung masalah perpindahan hak harta teh jelas ya, sangat jelas disebut jelasna jika perpindahan teh para rubuh we. Bahkan dina awal permulaan Islam kanggo masalah tirkah oge anu mendapat tirkah teh hanya laki-laki ge anu tos dewasa nu tos ikut perang kakarek dapat ke anu sepuh mah teu dapat eta teh. Ya. Bahkan termasuk istri tidak mendapat bagian. Nah, nalika Allah ngarungsurkeun ayat waris aya dina surat An-Nisa ayat 7, 11, 12, 176. Nah, itu ayat waris lungsur. Nah, lungsurna ayat waris itu di An-Nisa teh sadayana dina An-Nisa anu sapaketna di dinya mulai ayat 7 secara dasar itu ayat 7 lirijali nasibum mimma tarokal walidani wal akrobin sareng sakelasna walinisa iki sami. Baru secara perincian aya dina surat An-Nisa. Di An-Nisa itu tentang nasab. Nah, di An-Nisa. Kemudian di An-Nisa ayat 12 tentang masalah hubungan musyawarah.
Nah, hubungan musyawarah itu adalah hubungan tentang masalah pernikahan. Daya hubungan nasab beta hubungan masalah pernikahan, sehingga jika suami meninggal dunia kemudian tidak meninggalkan anak, bagian anak disbu. Tapi upami ngantunkeun putra eta suami teh istri kagengan saper dalapan. Upami ayeuna istri maot teras teu kagunganeun putra, tuh suamina setengah. Lamun kagungan putra rubuh. Ya, dianya terus diatur ku Allah semaksimal mungkin ya. Teu biasa urang ngaturnya lila. Terus aya ketetapanana. Di mana kedudukan suami, di mana kedudukan istri. Di mana kedudukan anak perempuan, di mana kedudukan anak laki-laki. Jelas di mana kedudukan orang tua. Nah, ketika ayeuna Allah parantos muniakeun, ketika ayeuna urusan sareng masalah saketiknya urusan sareng masalah waris itu aya nasab usul, aya nasab furu, aya nasab hawasi. Nasab usul mah kaluhur, usul teh pokok, anu nyababkeun aya mayit teh saha? Ibu ramakna. Nah, upami seseorang ngantunkeun, si A ngantunkeun ibu ramakna ya kene kaluhur lumpat waris teh tah. Ibu ramakna teh akan mendapat waris wali abawai likulli wahidi minuma asudus. Masing-masing keduanya mendapat 1/6 sewang. Upami nu maot ngantunkeun putra. Ngan lamun nu maot teh ngantunkeun putra nya teu gaduheun putra eta nu maot teh, maka ibu ramana aya kene ibuna sapertilu, nah, ramana janten asobah. Bisa nama eta mayit janten 2/3 upami memang teu kagunganeun putra kadinya lumpat eta nasab usul. Nah, kemudian nasab furu. Nasab furu mah itu adalah anak, cucu, terus ke anak ya, eta nasab furu. Terus nasab hawasi. Hawasi mah kagigir mah painten rai eta napiraka nya karebet keponakan. Nah, itu disebutna hawasi. Nah, waris moal bisa kagigir. Upami kaluhur aya bapa atanapi kahanap aya anak lalaki geus moal bisa kagigir. Katutup kagigir mah. Ngan lamun nu maot teh kagunganeun putra atawa kagunganeun putra teh istri wungkul. Ya, kaluhur teu aya, ibu ramana terus teu aya, kagigir lumpat. Saha raina, rakana, putra raina, putra rakana, tah kadinya lumpat. Nah, ini hubungan sareng masalah wasiat kumaha coba. Nah, upami berang rajin di dina kitab tafsir Al-Azhar, pahamkah mah itu tidak menerima tentang masalah nasah mansukh secara wasiat. Tuanina digambarkan kieu. Seorang anak berhasil memiliki harta yang banyak, kemudian dia hanya punya seorang anak perempuan dan punya ibu bapak. Upama ayeuna mutlak tina waris, orang tuana nganukur 1/6 sewa. Ampun mutlak sakitu. Separuh harta diambil ku anak. Sedangkan jadi dia bisa berhasil gitu kan ikut tanggung jawab orang tua itu sangat besar, walaupun cek kasarna mah kata-kata teu pernah dimodalan ku kolot itu bohong. Ya. Terakhir lagi semodalan. Ya, kueta. Nah, maka paham kama sampai kenapa tidak beri saja dengan kata wasiat. Jadi jangan hanya untuk 1/6 untuk kedua orang tua, boleh diberikan dengan wasiat. Ya, tapi tidak boleh lebih dari 1/3 untuk wasiat. Nah, itu teh seperti gitu tehnya memang ya ayah hadis kan
dalilna jelas Al-Qur'an. Pala wasiatan diwarisin cenah ya kalimat eta. Tidak ada wasiat bagi ahli waris. Eta teh hadis ahad. Tapi derajatnya sahih. Sahih. Hadis ahad derajatna sahih. Tiasa teu naon? Tiasa teu ngabatalkeun Quran. Tanapi cek kasarna malah nah tiasa teu Quran diilakeun ku hadis ahad. Dan ujung-ujung ku hadis ahad terus ku hadis mutawatir ge mah tiasa Quran. Dasar. Harusnya ya sehingga para fuqaha ambil tindak tina masalah itu. Akhirnya ketika ada wasiat diberikan kepada ahli waris, ketika ahli waris menyetujui sah saja. Kayaknya seperti eta kan, nah berarti ya boleh untuk berwasiat kepada ahli waris yang mendapat bagiannya minim gitu. Seorang kehadean ya sebegini itu, jadi kan intinya upami wasiat pastilah mendapatkan pahala. Ahli waris mada terus kembali ke Allah, hartana ge nu ngaturna ge saha? Allah. Duka kabagian buka moal pahinten urusan jeung masalah ganjaran eta sangakeun ka Allah. Nah ye ya diantawisna kalimat anu netelakeun kecap. Jadi ari nu dimansur teh lah memang dasarna mah ya aya hukumna mah gitu, tapi lain berarti digentos kuno leuwih anu ringan atawa anu leuwih atawa anu sama atawa memang anu berat gitu, bisa wae seperti itu berat. Nah contoh ayeuna kawitna kan antawis Al-Baqarah ayat 40 sareng ayat ke-34 tentang masalah idah. Semula kan idah perempuan yang ditinggal wafat oleh suaminya itu adalah 1 tahun. Jadi upami ayeuna hiji istri dikantun pupus ku carogena, maka teu kenging nikah salami 1 tahun. Tete di Al-Baqarah teh 240 sareng 234. Nah, kemudian Allah ngalusurkeun ayat deui nyaeta idah wanita yang ditinggal mati teh adalah 4 bulan 10 hari. Karena tiasa teh nu satahun tetap berlaku. Tidak. Untuk nikah tidak ada. Jadi untuk nikah mas silakan. Setelah 4 bulan 10 hari boleh, tapi untuk menempati tempat suaminya nah boleh 1 tahun. Terus ulah wani-wani diusir ku barudakna, ai mah da ina panges leuweh kata bisa. Nah, terkecuali eta tos nikah, si eta istri tos nikahnya tos habis idah kemudian nikah, dicana ku suaminya keluar sendiri disilakan. Diusir mah boleh, tetap 1 tahun mah. kontrak heula. Ya, betul. Aya baintanya anu aya patalina sareng jam surah itu kan. Kita boleh abung di semangat. Satu orang simpulkan ini emang enak. Aduh. Surat tadi simkuring kesimpulan anak tinu opat ya, tinu opat tarbiyah Al-Quran surat ke-25 ayat ke-30. Surat 25. Kurang simpulkan
Al-Furqan ayat ke-30. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadu hadzal qur'ana mahjura. Rasul sasauran inna qaumi sayatosna kaum abdi nu dimaksud kaum Quraisy. Da urang sanes kaum Quraisy. Tapi kabagian teh gitu ku ieu. Sebagai umat Rasul. Itu geus ngajadikeun tah kaumi teh hadal Qur'ana kana ieu Al-Qur'an mahjuro anu teu dipirosea anu diacuhkeun. Mahjuro teh matrukan anu ditinggalkeun. Ye tau Rasulullah kah nya diabadikeun ku Allah yen harita kaum Quraisy parantos naringgalkeun Al-Qur'an. Nah, simkuring ngaos ieu tafsir anu kalebet mahjuro teh anu opat eta upami henteu qiraah nya teu kersa tilawah teu kersa tadarus teu kersa tadabbur eta teh kalebet mahjuro. Nah, itu anu dipingari bang teh ieu kitu nya. Insya Allah kan orang painten moalnya mah kalebet mahjuro. Margi ya Al-Qur'an sedikitnya dipelajari nya, diqiraahkeun, ditilawahkeun, ditadaruskeun, lajeng ditadaburi. Numutkeun Ibnu Qayyim kanggo nyimpulkeunana ieu dina Tafsir Munir diuniakeun qala Ibnu Qayyim hijrul Qur'an anwaun anu kalebet ninggalkeun Al-Qur'an teh loba sabaraha warna sababaraha rupa. Aya 5 di dieu teh. Ahaduha anu kahiji hijru simaihi wal imani bihi teu keresa ngadangukeun jeung teu daek iman kana Al-Qur'an. Itu pertama. Jadi sahabat jalma anu teu keresa mendengarkan Al-Qur'an jeung teu ngimankeun kana Al-Qur'an kalebet mahjuro. Nu kadua al amalu bihi wa in qara'ahu wa amana bihi. Nu kalebet hijrah dina Al-Qur'an nyaeta anu teu keresa ngamalkeun kana Al-Qur'an sok sanajan daek maca jeung iman kana eta Al-Qur'an. Tuh. Ari maca mah daek ngan palebah ngamalkeunana. Tuh. Iman mah iman disami kana Al-Qur'an teh nya ngan teu daek ngamalkeun. Jadi teu kersa ngamalkeun Al-Qur'an meskipun kersa maca jeung iman kana eta Al-Qur'an termasuk kana mahjuro. Anu katilu nya anu kalebet mahjuro teh tahkimihi wa tahakum ilaihi. Jadi ninggalkeun kana menjadikeun hukum kana eta Al-Qur'an. Jaten Al-Qur'an teu dijantengkeun sumber hukum walau amina sok sanajan manehna iman kana eta Al-Qur'an tetep kalebet mahjuro.
seorang hakim misalnya mutuskan perkaranya bukan untuk umat Islam, bukan dengan Al-Quran. Nah, maka meskipun dirinya itu adalah mengaku beriman kepada Al-Quran, tetap kasut ninggalkan Al-Quran. Anu kaopat, nah anu kalebet kana mahjurote tadabburihi wa tafahumi ma'anihi. Teu kersa tadabur, teu kersa tafahum kana maknana. Tadi teh pointernya di apalah ya tadabbarunal Quran. Anu kalima, anu kalebet mahjurote al istisfa'u wa tadawi bihi fi jami'i amrodil qulub. Nah maksudnya teu dijadikeun obat, teu dijadikeun penawar pikeun sakabeh panyakit hate. Jadi Al-Quran teu dijantenkeun syifa ulin nasi. Nah syifa ulin nasi teh nyaeta obat pikeun panyakit hate. Syifa ulima bis sudur nya. Sanes obat jasmani tapi obat pikeun panyakit hate. Sok bilih gaduh penyakit pedit, baca Quran, tadaburkeun. Nah, kaobatan kunaon? Al-Quran nya. Tah eta upami ayeuna nu 5 teu dijalankeun, maka ieu teh kalebet mahjuro. Insyaallah painten sanes waktos digentos painten ieu maparantos cekapnya pendidikan Al-Quran kurang keureuyeun kurang sadayana. Jika opat insyaallah nu opat painten kurang keureuyeun baik qiraah, tilawah, tadarus, katut, tadaburna. Begitulah painten nasrul minallah wa fathun qarib. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.